ngarek ngarit. Tuh tinggal di jurang. Lieur cenah gas geus mabok. Tah, tinggal di utah hari purek balik gitu. Batu. Kepanasan berenang. Menjelema mah lapar berenang. Tah, langsung ngagoler gara gas. Plek. Tah, ripuh berenang. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam di Tasikmalaya. Hatur nuhun utos mampir ke channel ieu. Ieu lokasi di daerah Tasikmalaya. Dia nuju di sawah, nuju proses ngabersihan micenan jukut tuh. Jukut tuh tas ibu tah. Micenan jukut. Temong kan Bu, jukut tuh kumaha? Tuh, jukut liar cenah eta teh. Jadi nu ngahambat kana pertumbuhan pare teh eta tah cenah. Jukut liar tuh aya batur di saung tah tuh betul memang pemandangan agak indahnya di dia mah tuh. Ini berlokasi di daerah Tasikmalaya Jompong, tapi sami masih Indonesia ya gue da gubernurna sami pada di Mulyadi di dia kata tuh di hanap aya Ciulan tah atau Cilangla atau Walungan lah betahun tah pokoknya make orang Kawalungan oke. Ngaplak hejo betahun sampai da itu kayaan anak keur butut pare teh keur goreng tuh menuju awon tah eta nanti lenang seur keong mas geuning di dieu mata tuh seur keong mas tah jukut nu kararieu ye tah jukut nu kararieu piceunaan ieu teh kuduna mah ieu teh ku eta ku naon ngaranna teh ku parang paragina tah indahna nya di dieu tuh. Orang kota mah jadi idaman atuh lemur kieu tuh. Tah sareng pemirsa di dieu mah tuh tinggal iseur keong mas anu sok jadi eta na teh. Samedakeun kieu tah ieu keong mas ye. Hamana teh kana eta teh pare teh. Keong mas tuh. Hama ieu teh hama tuh. Tah. Tuh, keong di sini banyak, loba pisan. Tah teras anu atas nyanak gemuk tuh. Ieu eta nanti naon ngaranna teh? Jeung TS tadi hijikeun ka dieu. Hijikeun jeung TS ka dieu. Hijikeun. Kan dihijikeun eta mah ieu teh tos kumplitnya gemuk teh. Ieu mah ngarah teu eta teuing we, ngarah teu seueur teuing. Dia mah kotakan lagi saali dengan sa dua kotak sederhana lah. Ayeuna urang kocekeun. Kocekeun itu karena seberapa kilo ieu mah? Karena 5 kiloan, 5 kiloan deui. Tuh. Cuaca cerah. Tah nu ieu mah kieu tuh tingali pemirsa aduh. Jadi carang si parena teh tuh. Hek bala ku jukutna teh tah. Bala pokona mah tingali. Tuh. Jukut liarna teh kitu tah. Ya, tuh bala guys. Tadi nu ieu mah jukut teh tingali bahan saatnya tinggal kita jukut teh di ibu tah. Tuh, garing tadina asalna itu. Itu tadina teh kagaringan tuh. Hek tilas ngagemuk beureun jaradi we jukutna harejo parena kacepet tuh. Tah tinggal di ibu tah. Jukutna ningat tamong kan Bu. Heuy. Tah.
piceun tuh. Bawa ke ai keong mah hari lu piteng basing di nu garing ke keong. Tah di sisina geus gamlung ku awi haur. Tangkal cau. Pokona mah tinggal itu. Dinu ku areuy cauna ge. Di si sawah aya tangkal sampeu eta. Kalau biso. Tah nu guru teh sora cai di Cilangla atau di kali di Lebak tah. Engke urang ka Lebak balikna. Oke. Oke. Alhamdulillah waktu tos bade lohornya. Ayeuna tosna bade uih. Bade uih guys, tah cenak senal. Senam. Tos waktuna bade uih. Tuh. Kaliwatan Cilangla pokoknya makanan yang terkait itu. Bade uih ayeuna mah oke. Oke, hayu mulang. Cilangla tuh. Perjalanan tah asimang ngarek ngarit. Tuh tinggal di jurang. Lieur cenah geus geus mabok. Tuh, tipuh meureun. Tuh. Jadi dua kotak ke hiji. Tah. Kadieu hiji sebelah tah. Nah, di jalan pulang. Herang cai nama ngeloba sampah, walaupun ada Kang Deddy Mulyadi mah apaleun. Sampah teh numpuk di dieu asal nama. Pokokna mah sampah di dieu teh numpuk asal nama. Tah nu sok resep-resep di dieu ngalah beunteur. Tuh biar ti ditu tuh. Tuh. Si ibu geus capeun. Tah. Geus capeun. Siap tinggal irigasi. Tinggal irigasi kan. Tah. Tinggal irigasi itu. Masih betah tinggal itu. Tah. Tinggal betah hari purek balik gitu. Batu. Ripuh cenah guys. Mabok panas. Tah, panas pokoknya mah ripuh meureun. Di baheula ka saung ka dia tah. Saung ge. Tuh. Wah, tapi kuatan lompat guys tuh. Kepanasan meureun. Menjelema mah lapar meureun. Tah, langsung ngagoler gara guys. Plek. Tah, ripuh meureun. Tah berarti ayeuna lamun teu aya di video kalanjutanna pasti pulang. Terusnya tuturkeun nepikeun ka sababaraha video. Mun baraya anu teu acan subscribe mangga subscribe, like, bade komen mangga sok.